Sebab dia dianjurkan kaping 10 Muharram teh naon? Puasa. Kunaon meuni kekeh teuing kudu puasa dina tanggal 10 Muharram? Sabenerna mah puasa dina bulan Ramadan anu pokok. Seueur kan puasa sunat? Aya puasa 8 salapan Dzul Hijjah, aya puasa awal bulan, aya puasa tengah bulan, aya puasa akhir bulan, aya puasa nyawalan geuningan anu genep naon teh ya? Genep hari teh kitu. Ternyata tingkatan kedua sabada Ramadan itu puasa dina tanggal 10 Muharram. Kateranganana Abdul Siyam ba'da Ramadan Sahrullahil Muharram. Pangunggul-unggulna puasa dina sabada kaunggulan puasa Ramadan nyaeta dina bulan Muharram. Rasul nyaurkeun sapertos kitu, sahabat aya nu naros. Ya Rasulullah, naha dina sapanjang Muharram eta teh saena sapanjang Muharram. Timimiti tanggal sabaraha? Timimiti tanggal hiji nepi ka beres bulan Muharram. Ngan aya nu pangsaena saur Rasul, ya Rasulullah nu mana nu pangsaena? Nu pangsaena nyaeta puasa dina kaping 10 Muharram. Ternyata puasa dina kaping 10 Muharram itu tingkatan anu pangcaket sareng puasa Ramadan. Afdhalus Siyam ba'da Ramadan Sahrullahil Muharram. Pangunggul-unggulna puasa dina sabada puasa bulan Ramadan itu dina tanggal 10 naon? 10 Muharram. Mantap lalaksanakeun insyaallah-nya. Insyaallah bade sadayana. Gitu. Ngan ka hadewe bisi aya nu ngaririweuhnya ka urang sok aya kan nu ngaririweuh kieu. Ye, urang mah ceuk guru ge baheula. Puasa mah nu pangheulana wajib ge puasa naon? Puasa Muharram ngeunah kan kur sapoe tanggal sabaraha? Tanggal 10 nepikeun ka hari 10 Muharram puasa Ramadan poho deui. Bisi kitu. Da Ramadan mah datang lagi naon? Datang lagi paneuri sing emut. Seueur hukum anu tadina kitu karena ayat-ayat anu ngarasa janten beda. Kitu termasuk ayat naon? Ayat puasa. Anu neme baheula wajib mimitina tanggal sabaraha? Tanggal 10 Muharram kusabaya ayat anu ngarasa anu ngawajibkeun kana puasa sabulan dina bulan Ramadan nya nu wajib bulan Ramadan anu bulan Muharram jadi naon hukumna? Jadi sunat, mana bedana? Kapungkur manginum arak teh teu naon? Teu haram ngabitana naon? Itu meunang ngan ditingali ku Rasul dina waktu salat aya keneh sahabat asup ka masjid bari dina kaayaan naon? Salat. Dina kaayaan mabok kitu. Dugikeun ka wala taqrabus sholata wa antum syukara. Ulah rek deket-deket anjeun kana salat ulah ngadeuketan ka tempat salat lamun anjeun masih kene naon? Marabok nepi ka turun ayat innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsum min amalis syaitan. Ternyata tadina halal jadi naon? Jadi haram gitu. Da aya ayat anu ngarasa teh ya. Nu mana nu perlu dicana? Nu tieulah ka nu pandai nya nu pandai nu ngarasana. Dina hukum sapertos kitu mah ulah maksanakeun nyana nu baheula. Ulah dugikeun ka ayeuna aya kabeneran anu resep kene naon? Abok misalkeun. Kabeneran mabokna teh memeh naon? Memeh magrib can naon can pati cager koloyong ka mana Kang? Rek berjamaah aing manjing. Mikir bisa jadi gitu. Gitu nu keur naon nu keur mabok besok naon? Ngomongna sok kalantur cenah gitu. Cenah mata kita teh awalnya mah dikumakeun dihalalkeun ternyata aya ayat nu nganasa jadi kumaha? Jadi termasuk di antawisna simkuring memacakeun ayatna bisi salah dina hadis Bukhari carioskeun nikah. Aya nikah naon? Nikah mut'ah. Nikah mut'ah asalna manaon? Halal. Ayeuna mah kan jadi naon? Jadi haram. Nikah naon nikah mut'ah teh? Nikah kontrak. Kawin kontrak kan teu meunah. Misalkan abi ayeuna keur silaturahmi ka dieu ka maninis aya awe nu resepkeun kawin sepet di maninis geus beres di maninis balik tinggalkeun deui meunang bageula mah asal awena dibere anu dipikaresep sok sanajan
mayarna ditukeranana awe ku sendal capit sabelah teu kasarna aya daekeun mah baheula mah meunang ayeuna mah kan teu kenging nikah kikituan teh kitu nu disebatkeun nikah mut'ah karena awalna meunang teras aya ayat anu ngaransanya ka dieuna jadi teu meunang termasuk kana puasa tadi anu kawitarana 10 Muharram sanggeus aya ayat anu nganasa nu wajib dina bulan naon dina bulan Ramadan 10 Muharram mah hukumna jadi sunah gitu kasabarata kaopat ayeuna nu terakhir kalima ame tareh marulang nu kalima peristiwa hijrahna Kangjeng Nabi ti Mekah ka Madinah teh berbentuk dua kelompok nyaeta kelompok muhajirin sareng kelompok ansor kelompok muhajirin Kangjeng Nabi sareng balad-baladna kelompok ansor nyaeta jalma anu mafat ka Kangjeng Nabi di kota naon di kota Madinah teh itu namina kelompok naon kelompok ansor naon hartosna muhajirin teh anu parindah ti Mekah ka mana ka Madinah naon ansor ari ansor teh hartosna jalmi anu nulungan ka jalma anu hijrah teh dugikeun ka kapan diabadikeun dina debat sambutan anu naon sambutan ansor ka saha ka muhajirin kumaha gini tola badru alaina min saniyatil wajib syukru alaina mada'alillahi pakai jawaban tuh sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sergana tingali we eta bahasa eta teh nyambut ansor muhajir menyambut naon menyambut muhajirin tina kata-kata ansor bakat ku bunga-bungana ku kasumpingan Kangjeng Nabi Muhammad sareng sahabat gitu dugikeun ka kieu ya bungana sanggup teu urang dugikeun ka anu tiritu hijrah teu nyanakna naon teu nyanak tuangeun bujang-bujang nyampak bumi gagaduanana teu nyanak istri muhajirin teh gitu dongkap ka kota Madinah teh dugikeun ka jalmi anu seueur tuangeunana dikorbankeun keur ngabungakeun muhajirin sahabat ansor teh nu ngagaduhan bumi lega dipake ngawadahan saha ngawadahan muhajirin eta sahabat ansor teh dugikeun ka anu ngagaduhan pamajikan dua ditalak hiji dibikeun ka muhajirin pamajikanana sok sia sanggup teu sim kuring kalebetkeun jalmi anu muhajirin ieu teh dilangkap lancar ka mana dilangkap lancar ka kapal aya teu boga pamajikan dua cingjang uing hiji dibikeun moal da moal itu baheula sahabat ansor dibikeun ka sapertos kitu nu penting nepikeun ka bunga nepikeun ka betaheun sahabat muhajirin cicing di kota naon di kota Madinah ari pada hakikatna mah eta teh pangarsa saha pangarsa Allah da Kangjeng Nabi Muhammad diangkat di kota Mekah ka Madinah teh karena aya tugas di saha tugas di Allah ngan kade aya zaman boga pendapat Kangjeng Nabi Muhammad dina waktu harita ini di kota Mekah ka Madinah teh karena sieun Abu Jahal salah ngomong kitu teh Kangjeng Nabi Muhammad moal aya kasieun Kangjeng Nabi Muhammad moal seueur karempan Kangjeng Nabi Muhammad itu seorang pemimpin yang berani tampil lebih depan daripada anu sejenna ngan aya tugasnya ti saha ti Allah gitu Kang da sami masih urang ge lamun masyarakat geus rada baredegong mari kira-kira rek ngadek mah ulah kena-kena urang sok ngucapkeun la haula wala quwata illa billahil aliyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir aya ku ngadek mah lumpat ulah cicing wae sapertos kitu Kangjeng Nabi Muhammad eta nyontohan ka urang da salaresna mah asal ceuk Allah lawan Muhammad anjeun teu kudu inget ka Madinah Abu Jahal jeung baladna eleh anjeun
tapi proses Allah kudu init ka mana? Kudu init ka Madinah lah, balik di Madinah di kumana? Dielehkeunana itu mah proses dakwahna Rasul gitu. Wala sok-sok gitu jadi naon teh. Jadi jalma teh. Pokona mah aya jalma ngengke ge mamawa arit, rek arit beureung urang. Kumaha Allah we, pokona mah ku Allah diterakeun meureun buntung, beureung ku Allah teu diterakeun mada moal teu rakieu. Kuat kitu keyakinan urang nepi ka dinya. Asana mah moal ari kira-kira rek nyerang mah ka urang. Tinggalkeun we teu wani ngalawan mah kitu. Kanjeng Nabi Muhammad kade ulah salah kita teh ulah sangka Kanjeng Nabi Muhammad sireun Abu Jahal jeung balada hijrah ti Makkah ka Madinah itu karena aya tugas ti Allah. Hakikatna mah mantap disampakeunana ge nu di Madinah ge nu didongkapanana ku Kanjeng Nabi Muhammad dikersakeun ku Allah janten jalmi-jalmi anu bener-bener laleungeus kana pikeun ka bahasana. Tola al badru alaina geus datang bulan ka urang sadayana gitu. Ya Allah, anu bade nerang, anu bade masihan penerangan ka urang sadayana ka urang mana? Ka urang Madinah disambut baik gitu. Ku ansor sadayana tah keur urang ayeuna nya urang rek milih jadi ansor, rek milih jadi muhajirin. Rek milih jadi muhajirin, rek milih jadi ansor. Urang mah sadayana ge kadang-kadang jadi muhajirin, kadang-kadang jadi naon. Kadang-kadang jadi ansor. Mana buktina? Urang mah kadang-kadang keimanan teh naon? Ningkat berarti keur jadi naon? Muhajirin. Kadang-kadang dina nalika batur butuh urang sok naon? Sok nulungan itu jadi naon? Jadi ansor. Kunaon sieun kuring nyaritakeun kitu? Mudah-mudahan sanajan iman urang sakieu-kieuna lemahna, sakieu-kieuna kuatna, ari kahayang maladang pada melang urang mempertahankeun keimanan teh hayang boga ganjaran saperti mempertahankeunana keimanan antara muhajirin sareng naon? Sareng ansor kahayang mah ganjaran. Sok sanajan moal bisa dibandingkeun mah nu dina sejarah. Lupang payuna berangkat Kanjeng Nabi Muhammad sareng saha? Dina sejarah pang payuna berangkat Kanjeng Nabi Muhammad di Makkah ka Madinah sareng saha? Sareng Abu Bakar. Itu. Abu Bakar teras malaikat Jibril kan ngamitana mah ngariung teh opatan eta teh. Kanjeng Nabi Muhammad, Abu Bakar, Ali sareng Jibril ngariungna. Saha nu ditinggalkeun? Nu ditinggalkeun Ali. Dugikeun ka Ali di pibarang ngagoler kulem dina patempatan saha? Dina patempatan Rasul. Bahkan pas Abu Jahal nu gigit pan kadinya nu dimaksud rek kabunuh saha? Rek kabunuh Kanjeng Nabi Muhammad, Abu Jahal jeung balad-balada teh. Pas ditinggali di dinya, anggean nu paranti Rasul dipasikeun ka saha? Ka Sayyidina Ali mujung ku sorban eta Sayyidina Ali teh. Pas Abu Jahal nepi ka dinya, tuh he Muhammad aya keur naon? Keur ngagogoler tinggal naon? Tinggal ngabunuh. Pas disampurkeun ari kurinyal teh saha? Ali kabeh balad Abu Jahal ngaburiak sieun ku saha? Ku Ali karena Ali terkenal sanajan diantami sahabat Rasul dina sejarah pang alitna salirana itu adalah saha? Ali, tapi paling berani, paling mahir dalam perang. Maka pas daratang teh kan balad Abu Jahal ngaburiak langsung sieun dan pas ningali saha? Ningali Ali nepikeun ka Ali di perangan kan. Alhamdulillahna Ali dina waktu sarita teu dugikeun ka naon? Terbunuh teu nepi ka maot. Naon sababna? Sabab Abu Jahal targetna ge lain ka Ali tapi ka saha? Ka Kanjeng Nabi di udag-udag gapan eta teh tuluy ka ditu. Nepikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad samemeh dugi ka Madinah papenak menak guha anu namina guha naon teh? Guha Sur. Dirinya nyumput sareng saha? Sareng Abu Bakar. Pameh telepat menyebatkeun 3 dinten 3 wengi nyumput di mana teh? Di Guha Sur teh dianteran ku Siti Asma putrana Abu Bakar anu pada akhirna janten istrina saha? Istrina Rasul eta teh sebat nyumput di dinya. Abu Jahal pinter tapi boloho. Geus muda gelempeng kadinya padahal mah teu aya jalan deui salian ti kadinya. Lawang guha langsung pas Rasul lebet ka lawang guha kadinya sareng Abu Bakar. Allah ngutus ka manuk, ngutus ka laba-laba. Geuwat eta lawang guha. Ditugaskeun ku Allah ka laba-laba. Sok anjeun geura nyarieun naon? Nyarieun sayang, manuk nyarieun naon? Nyarieun sayang di dinya. Matak pas Abu Jahal ningali lawang guha eta, kieu ngomongna. Tu aya guha. Muhammad tadi leumpangna jalan dieu. Pasti asupna kana guha ieu da eueuh di jalan anu sejen. Tapi cek balad saha? Cek balad Abu Jahal tingali tuh.
Kapan eta lawang buah teh aya keneh naonna? Aya keneh ramat laba-laba, aya sueur keneh naon? Sayang manuk lamun Muhammad asupannya pasti eta serang laba-laba katabrak ku Muhammad pasti rusak. Ternyata eta masih keneh utuh. Itu tugas tugas di Allah nugaskeun ka laba-laba sok mantap. Dina nalika Allah marentahkeun ka bala tentara nama tong ngomongkeun laba-laba jeung manuk ayeuna we. Urang can bisa ngalawan Allah nugaskeun ka saha? Ka bala tentara mana? Virus corona apa teh? Itu teh bala tentara saha? Allah ulah gagabah eta teh. Urang apal rupana corona teh. Apal wing mah jiga bola nu barudak geuning buluan nu sok nyot-nyot kieu. Dina TV aya gambar eta virus corona teh jiga kitu. Kitu. Pamarna mah teuing nu sabenerna mah. Dina nalika Allah naon? Allah nugaskeun ya Allah kudu leutik ge urang teu sing bisa naon? Teu sing bisa nahan mah tak pantes. Allah nalika kapungkur geuningan urang kembali kana sejarah. Dina waktu Ka'bah rek dikumaha? Dihancurkeun kan Allah ngutus naon? Burung naon teh ya? Burung ababil. Raja Abraha rek ngahancurkeun naon teh? Ngahancurkeun Ka'bah. Tingali Raja Namrud paehna kunaon? Urang metuk arasuk kana naonna? Kana linga bala tentara nu teh ulah gagabah. Nitip ye. Anu sok narungu piit ulah sok dicarekan piit teh. Bisi eta kabenaran piit bala tentarana saha? Allah kumaha pas piit dicarekan piit malik nyarekan ka urang. Maracokan sarereapan kitu nih. Di pale ditu mah tuh di pale kalera di pale kidul mah. Anu nungguan pare dina naon bisi kunaon? Bisi ku manuk ketika sing jorowok jeung berperang. Gitu dicarekan naon teh. Piit ada cek piit masih dicarekan ya aing mah teu ngarti ieu. Mending kena diteang dikeprak ini piit teh. Dicarekan masing sing jorowok teh kalau nyeri-nyeri ti korong. Kahade bisi ka beneran eta bala tentara saha? Bala tentara Allah kumaha mun malika urang nyalampurkeun ka saung ngagurumut bisa ngalawan. Boro-boro piit nu gede rama tuh ke Raja Namrud dan sakitu gagah narepikeun ka paena. Nalika ditugaskeun mah kusaha? Ku Allah. Ya Allah. Matak dina waktu harita waktu Sangjang Nabi Muhammad lebet ka Buhasur disalametkeun ku Allah melalui wasilah laba-labanya yang didinya, manuknya yang didinya gitu. Tah dina nalika pertulungan Allah naon datang ka hambana. Tah kangge urang sadayana nyarioskeun bab pertulungan ulah putus asa tina rahmat Allah. Urang hayang hade tapi urang baru masa tukang naon? Tukang goreng. Ulah aya bahasa kagok goreng urang malah teu purun berusaha kana naon teh? Kana hade teh jiga nu putus asa wala tai asu mirrawillahi ulah sok putus asa tina rahmat saha? Tina rahmatna Allah. La yai asu ilal qaumul kafirin. Teu aya nu putus asa kecuali kaum-kaum anu naon? Kaum-kaum anu kalalafir. Pala wargi hadirin sadayana dina tahun Hijriah anu ayeuna anu teh kaping sabaraha ayeuna? Hah? 4 wengian kaopatnya. Wengian kaopat ayeuna mudah-mudahan urang sadayana kalayan ngagaduhan pangajaman insyaallah bahkan paniatan dina tahun 1440 Hijriah 40 Hijriah kamari kahirupan urang kirang sae bari ditingkatkeun diperbaiki dina 1442 Hijriah anu ayeuna niatan ku urang sadayana ti ayeuna kalayan nyuhunkeun ka Allah mudah-mudahan maparingan taufik sareng hidayah ka urang sadayana. Palawar hadirin sadayana moal seueur anu didugikeun nargida teu kenging ngongi teuing cenah saurna teh masih kena usum naon usum cara rapi tapi sok sanaos alir mudah-mudahan sing ageng manfaatna anu saena dina agama lepatan kelepatan peribados hapunten anu kasuhun ditutup ku dorbana ajab rasana beratasana wa bila tabannar walal mafi kalamitori wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.